Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Untuk payung orang mengucapkan puji dan syukur Allah Subhanahu wa taala. Karena alhamdulillah di negara kieu kurang sadaya biasa kumpul di cita alamna. Dina karaga terlalu unik sareng membahas syukur silaturahmi. Dina mudah-mudahan kurang rahmat di bumi dunia musik dan amal ibadah untuk para sahabat saya. Bapak, Ibu, bagi sedang ada seperti hormat. Alhamdulillah, kurang dia biasa dari ngawitan pengajian rutin anu kamari sudah kurang liwat lami ku ayana kasus COVID-19. Alhamdulillah akhirnya kasusnya mulai terus menurun, mudah-mudahan enggak daya sehingga orang biasa betul-betul lepas dina penyebaran virus COVID-19 sehingga aktivitas orang biasa berjalan sesuai hari-hari ini. Alhamdulillah akhirnya ada kelonggaran biasa berjalan di melaksanakan pengajian. Namun orang harus tetap waspada, harus menjaga prokes lagi yang COVID-19 sebelum berakhir. Alhamdulillah proses tersetor. Begitu kalau aktivitas keluarga waktu saat menyampaikan proses. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innad dina indallahil Islam. Ila ayat. Panggi ati ulah sepi tina muji Gusti Nu Maha Suci. Mugia rasa ulah sudah tina muja Pangeran Anu Maha Kawasa. Gusti anu salawasna taraja tina janji, Pangeran anu salilakna tarasulaya tina subaya. Mantena anu merupakan alam sadaya, atur alam sakujur, anu parantos mapari nikmat ka urang sadaya kalayan teu kaukur. Allah anu Maha Nuhun. Dari kalimah anu kalintang pernah diucapkeun ku urang sadaya dina Isa. Saya di kalimah hamdalah. Kalimah anu baris janten tawis dina diri pikeun ngebrehkeun rasa kabungan. Bunga jalan urang sadaya masih dipaparingan waktos sineran kakiatan. Sehingga biasa lupakeun dua pandangan ngalengkakeun dua sampean pikeun kumpul ngariung hempak merbayasa di masjid. Dina raraga nahonan salah sawios kawajiban urang sadaya salaku muslim sareng muslimah nyaeta tawahud. Boleh pangarti ngalapangan bisa khususna ilmu agama. Amalkeun aya dirinya guareun sampeureunt jaga keri yaumil akhir dina mangsa urang sadaya tepung jeung Allah kalawan sewang-sewangan. Dina mangsa teu aya hiji perkara anu bisa dijadikeun guna
urang sadaya dina waktu harita kajaba amalan solehan makbulan. Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu sholihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amalan. Al-malu ari harta banda wal banuna jeung anak incu zinatul hayati dunya eta teh papaes kahirupan dunya. Wal baqiyatu sholihatu sedengkeun amalan soleh anu dilakukeun kalawan kontinu, amalan soleh anu dilakukeun kalawan rutinitas teu kaliku kapanasan kahujanan sumawana kasibukan khairun eta leuwih hade inda rabbika mungguing pangeran anjeun sawaban ganjaranana wa khairun amalan jeung pangharapan anu panghari-hari. Pamugi niatan kapati dina ati kempana urang sadaya dina ilmi sabaqosna sejak intigo amardotillahi biharap bilari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah sababaraha menit kapain urang cobi ngalanyepan sanes kanten dawuhan Allah anu kaungu dina Al-Qur'an kalayan juga pedaran sakumaha kaungu dina makalah bagiku cukup Islam saja. Islam naon Pak? Islam saja. Quran kawitan ditemayan martoskeun Quran surah Ali Imran surah katilu ayat 102. Ya ayyuhalladzina amanu yujama al-kalimat. Kalimat panggero ti Allah dina Al-Qur'an. Kajama-jama anu iman. Jama-jama anu ngaku dina iman. Dina tos sahawai jalmana anu ngangkat iman kudu ngarasa panggero ku ieu aya. Biasana upami Allah panggero maka kadituna tangtu baris dituturkeun lamun teu ku parentah ku larangan. Jika urang nyalukan menjadi budak sorangan. Ya nyai kadi sabada nyamperkeun eta budak pan moal diantap sanes. Lamun teu dipiwaran dicare. Ya kadi tos nyamperkeun teh kade among teh ulah kamalinaan berarti nyare. Neng kadi neng. Ye mamah bade piwaran berarti piwaran kita. Sami ibu bapak. Allah dina Al-Qur'an upami ngagero bade ku panggero anu sifatna khusus sapertos dina ieu ayat alladzina amanu. Atanapi panggero anu sifatna umum sapertos ya Yohanes ieu manusia. Atanapi umum namun dikaitkeun ka kaluhur urang sadaya Nabi Adam ya bani Adam gitu. Pasti kadituna upami henteu marentahkeun nyare. Tah anu kaula dina ieu ayat sabada Allah ngagero kajama-jaman kaliman. Saur Allah ittaqu prakarajeun tarakwa Allah ka Allah haqqa tuqatihi kalawan sabener-bener takwa. Dina ayat anu sanes urang mendakan surah At-Taghabun ayat ke-16 kalimatna rada benten fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha mangka prakarajeun tarakwa ka Allah mastata'tum sakamampuan aranjeun. Upami ku urang direndengkeun dua ayat anu nembe ngeunaan parentah takwa hiji Al-Imran 102 ku kalimat ittaqullah haqqa tuqatih prakarajeun takwa ka Allah kalawan sabener-bener takwa direndengkeun disandingkeun sareng surah At-Taghabun ayat ke-16 fattaqullaha mastata'tum maka prakarajeun takwa ka Allah sakamampuan aranjeun. Nalika kurang di amal kumaha sapageruh kieu nu hiji ngamaksimalkeun katakwaan ari nu hiji saala kadarna. Nah terlepas ieu teh padahal dua dawuhan Allah. Maka lebah ieu tantos teu aya pageruh, teu aya lepat. Tapi hiji jeung liana muatkeun. Maksana dina raraga ngaronjatkeun katakwaan udah sate kapola sabisa-bisana. Tapi tetap dina raraga ngaronjatkeun katakwaan ngukur kemampuan dina diri. Sabab sabajama dibere potensi ku Allah rupa-rupa. Aya jalma anu bisa nikelkeun katakwaan kalangkungan harta banda dan gaduh babaragan.
Tapi aya oge panjang waragan mah teu aya. Ngan boga tanaga gaduh ilmutan atanapi tiasa saja dan gaduh ilmu panemu. Tak itu palawagi jadi hakot qadhihi dina ayat terpageduh sareng kalimat fattaqullaha mastata'tum. Salian ti panita di dieu urang menakan panyarek wala tamutunna jeung koma arajeun ulah maot ila kajaba wa antum arajeun teh muslimun maot dina kaya Islam. Atra dumasar kana ieu ayat wirehna urang kudu usaha satekah pola sehingga nalika dipunut ku Allah Nu Maha Agung dipenta nyawa ku Allah Maha Kawasa geus nepi kana ajalna maka urang upayakeun usahakeun sehingga maot teh dina kayaan Islam. Tunggu patarosna Islam anu mana ieu teh? Dubi Islamna teh Islam nu mana? Da geuning kiwari mah Islam teh sok seueuranganna. Gitu. Sabada kecap Islam teh seperti tambahan kecap-kecapan saja. Tong dibejakeun Nusantara. Bisa apa aja kan? Tah itu Islam teh Islam nu mana? Wala tamutunna jeung koma arajeun ulah maot illa kajaba wa antum arajeun maot muslimun dina kaya Islam. Palawati sadayana anu dimuliakeun ku Allah kalimat wala tamutunna illa wa antum muslimun ieu teh harga mati kami urang. Tah harga mati umat Islam ieu. Koma ulah maot kajaba maot dina kaya Islam. Sarta ku Islam ieu pisan balukarna ngawujudkeun kamerdekaan wasilah. Nah, ada sejarah geus ngabuktikeun secara otentik. Malihana diaku ku sadaya jalma salamunya. Dina pembukaan UD 1945 alinea katilu panjen rek kalimatna ge. Atas berkat rahmat Allah dan dengan didorong oleh keinginan yang luhur supaya berkehidupan kebangsaan Indonesia yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Alinea katilu jelas dina pembukaan UUD 1845 kalimatna atas berkat rahmat Allah. Jadi kemerdekaan teh mutlak kumargi rahmat Allah. Kinten-kinten anu nulis eta kalimat sah. Sanajan urang teu wau kajamina tapi urang pasti yakin nulis teh umat Islam. Nah, ari Allah bade ditafsirkeun naon deui? Da pasti moal kawana lumpatna kecap Allah. Da mun hiji-hijina. Jadi nulis kata kalimat saha penulis kemerdekaan teh pasti seorang cendekiawan tokoh muslim. Itu pada sadaya tak buktilah otentik. Kadituna urang kuningan Indonesia merdeka 1845. Ari satazan Indonesia merdeka aya naon? Aya ormas Islam duit diulang ada. Muhammadiyah 1812 namanya. Kiai Haji Ahmad Dahlan. Terus dituturkeun ku Persatuan Islam anu diadakeun ku Kiai Haji Zamzam 1823. Dituturkeun deui ku Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari 1826. Tuh, jadi setelah acara Indonesia merdeka teh ormas Islam tos kanggung tipayun Nahdlatul. Di dieu ge janten bukti Pak. Yang deklarasi kemerdekaan Republik Indonesia teh teu lepas dina naon kontribusi umat Islam khususnya para ulama. Gitu. Mata ieu bisa anu ngahudangkeun semangat dina diri di ngarebut kemerdekaan ka eta kalimat tauhid anu diajarkeun dina Islam. Sabab naon disurgaeun kana itu. Sanes kabita ku materi sanes. Tapi kabita ku disurgaeun. Begitu kalau sadaya. Mata pekikana ge sanes merdeka. Pekikana ge nalika bade ngarebut kemerdekaan teh Allahu Akbar. Kalimat anu bisa ngahudangkeun kasemangatan dina diri. Pikeun ngarebut kemerdekaan. Tah ieu harga mati ka barang wala tamutunna illa wa antum muslimun. Islam nu mana atuh ieu teh? Islam anu terobah di kawit dugi ka akhir kalabat ku Nabi pamungkas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba diurang tinggal baris kedua.
Inna dina saestuna adin teh sok diartikeun agama. Ngan lamun kurang ditelek-telek kalimatna ma'rifat, cirina aya alif lam. Lain nakirah teu diinan, tapi adina numutkeun ilmu bahasa lamun hiji kalimat isim nggunakeun alif lam teh nuduhkeun geus ditangtukeun. Sapertos masjidun sareng al masjidu beda eta. Sanajan duanana ibadah arti masjid. Ari masjidun mah masjid mana ahduk kan masjid. Dan masjidun eta. Tapi lamun al masjidu, nah masjid mana? Masjid ieu. Disebutkeun ku kalimat al masjidu teh henteu aya dua tiluna tapi masjid ieu ditambahkeun. Inna dina saestuna ieu agama. Sanes nu kitu sanes nu mana nu ieu. Indallahi mungguhi Allah mah al-Islam. Saya sanes Islam. Saya tuna agama mungguhi Allah mah mungguhul Islam. Wa mahtalaka jeung moal pacengkada moal pasariya. Aladina jalma-jalma utul kitab anu dibere kitab. Saha aladina utul kitab anu dimaksud dina ieu ayat teh. Lamun urang mukaan Al-Qur'an, maka dina Al-Qur'an teh baris ayat sababaraha kalimat anu maksudna maka dinya. Sapertos dina kalimat imah alladzina utul kitabah. Aya deui uke urang menakan kalimat alladzina atainahumul kitabah. Jalma-jalma anu kami maparingkeun ka marana Alkitab. Aya deui ahlul kitab. Jadi alladzina utul kitabah teh jalma-jalma anu dibere kitab hitungna ka mana maksudna? Ka Yahudi sareng Nasrani. Jeung maranehna Yahudi oge Nasrani anu disebutkeun ku kalimat alladzina utul kitab moal pacengkada, moal pasalia, moal ihtilaf. Ila kajaba min ba'di sabada ma naon ja'alu datang ka marana al ilmu pangaweruh kanyaho informasi. Al ilmu naon anu dimaksud dina ayat informasi ngeunaan ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pacengkadan maranehna teh nalika informasi geus nepi ka maranehna geuningan Rasul anu ku Allah parantos didugikeun dina kitab-kitab maranehna poh dina Taurat anu didugikeun ku Allah anu diusulkeun ku Allah ka Nabi Musa pikeun ditertibkeun ka urang Yahudi antara pingalangkungan Injil anu diusulkeun ku Allah ka Nabi Isa pikeun ditertibkeun ka urang Nasrani sami. Tosina teh aya informasi ngeunaan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dina Quran surah Al-Baqarah 146 ku Allah digambarkeun yen maranehna ahlul kitab Yahudi oge Nasrani mikawanoh ka Rasulullah teh lin ibarat mikawanoh ka urang ari nyarina. Alladzina atainahumul kitaba jalma-jalma anu kami maparing ka maranehna Alkitab nyaeta ahlul kitab Yahudi sareng Nasrani. Ya'rifuna maranehna mikawanoh hu kasaha domirnya teh ka Rasulullah. Yahudi jeung Nasrani mikawanoh ka Rasulullah teh kama saperti ya'rifuna maranehna mikawanoh abnaahum ka budak-budak maranehna sorangan. Jika urang mikawanoh ka budak sorangan, pan wauna urang ka budak sorangan mah lain wau sakatiga, lain ngan saukur wau apa ngaranna wungkul. Tapi apa jeung jerona? Apa jeung sifat pasifatanna? Pangaresepna dikersakkeun boga budak opat. Mucika panengah pangaistung sudah apa sadaya teh. Tapi anta apal mah tinu hiji nepi ka terakhir. Tah kaum Yahudi Nasrani anu diutus Nabi Musa ka ranjeunna, Nabi Isa ka ranjeunna, kumargi dina eusining kitab eta tos kakunggal informasi ke Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata mikawanu sok sanajan Rasulullah macan gumelar gitu. Can lahir Rasulullah ngan bejana tos aya mau dina Taurat dina Injil. Injil anu diusulkeun ka Nabi Isa alaihissalam. Nu kapungkur, nu otentik keneh. Gitu. Tapi nalika maranehna kaum Nasrani kabeh dieunakeun Yahudi geuningan Rasul anu diinformasikeun ku Allah dina Taurat dina Injil teh sing horeng datangna teh ti Gunung Parang ti Arab. Maka maranehna nolak dina hal ini.
Gitu, ditolak. Kawin nama di Arab-Arab. Sabab kahoyongna Rasul anu datang deui teh ti Bani Israil. Gitu. Jadi upami kurang udah galur kieu kalau sadaya. Nabi Ibrahim gaduh istri dua, hiji Siti Sarah, dua Siti Hajar. Di Siti Hajar lahir Ismail. Lamun we teh Nabi ieu teh. Ismail teh. Di Siti Sarah lahir Ishak. Di Ishak lahir Yakub. Yakub teh dina Al-Qur'an disebut Israil. Aya Bani Israil, aya Israil. Lamun urang maca Al-Qur'an urang menakan. Aya kalimat Bani Israil, aya Israil. Ta Israil mah kana Nabi Yakub alaihissalam. Ari Bani Israil mah turunan Nabi Yakub alaihissalam. Nabi Yakub gaduh putra 12. Di antawisna aya nu jenengana Yahuda. Nya Yahuda lahir we bangsa Yahudi. Itu diutus Nabi Musa karanjeun. Teras kata Nabi teh terus eta lireng. Nabi Daud, Sulaiman gitu, teras. Terakhir Nabi Isa alaihissalam. Jadi di kalangan Bani Israil terakhir kan Nabi Isa alaihissalam di kalangan Bani Israil. Ngarep-ngarep Nabi dari informasi kan bakal datang Nabi deui. Ari pek teh torojo Nabi sanes di Bani Israil. Sanes turunan Yakub. Tapi turunan Ismail. Sanes turunan Isa. Maka mana ceuceup dina hati. Jadi ceuceup nanti sebab beda etnis. Maka dia kalimat bagian bainahu. Kusabab kaceuceup di antara maranehna. Nu di Arab-Arab teh teu luyu jeung kahayang maranehna. Kahayang ti Bani Israil aya datang ti bangsa Mesir. Bagian bainahu. Tak molah. Gitu. Wa man yakun jeung sing sanu kufur nolak. Gitu. Yakun teh kaparo yakun kafir nolak. Di ayat ilahi karena ayat-ayat Allah fa inna allaha maka saestuna Allah sariul hisab gancang pisan balitunganna. Tah upami urang ngawasi ayat maka Islam teh iraha ayat nanti bae ditumula Islam. Sadaya nabi anu diutus ku Allah nyana ajaran teh sami syariat Islam. Ulah gaduh emutan aya agama nu sejen. Da agama-agama anu tumuh di alam dunya rupa-rupa mah eta teh hasil cipta rasa karsa manusia. Aya oge nu kawitna agama anu dilungsurkeun ku Allah ngalakuan wahyu tapi tos robah. Dirobah gitu ku buah pikiran manusia, ditahrik dirobah-robah. Ayo we sadeana. Mana dalilna? Tinggal Arum ayat 20. Pa'aqim wajhaka mangka sarhareukeun beungeut anjeun lidini kana ieu agama. Kecap adin anu dimaksud Islam. Sanajan kecapna din mibanda arti agama umum tapi kedah dimaknaan khusus agama anu dimaksud Islam. Hanifan kalawan hanif condong kana katauhidan. Sakedik oge ulah cecel-goncel ku kamusyrikan. Fitrah Allahi kusabab fitrah Allah alami anu fatara nasa anjeunna parantos nyiptakeun manusia teh alaiha luyu cocok jeung fitrah. Naon atuh fitrah teh? Al-jibillatu liqaulid kasanggupan diri pikeun narima agama eta teh fitrah. Jadi fitrahna manusia ngagem agama tauhid nyaeta Islam. Fitrahna teh kumaha naon? Urang menakan hadisna. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Kullu mauludin sakabeh budak yuladu dilahirkeun ka alam dunya teh ala fitrah. Dina fitrahna. Dina fitrahna naon dinya teh? Dina fitrahna ngagem agama tauhid Islam. Fa abawahu nya indung bapana yuhawidanihi anu geus ngajarikeun eta budak jadi Yahudi. Au yumajjisanihi jadi majusi. Au yunassironihi atawa jadi Nasrani. Kama salil bahimati tuntajul bahimat. Saperti sato ingon-ingon anu ngalahirkeun anakna. Hal tarobiha jaz'aa nah aranjeun ningali tina eta anak sato ingon-ingon aya cacana teu aya. Dina tradisi Arab jahiliyah aya anu disebatkeun bahiroh. Naon bahiroh teh ontabikan anu geus anakan 10 kali.
anak-anakan 5 kali anak anu kalimana jaluk. Maka ieu onta bikang dijadikeun onta sakral, onta suci. Kalawan katantuanana teu kengeng diperas kusuna, teu kengeng ditumpahkan, sumawana dipencit. Pikeun nuduhkeun ieu onta teh onta sakral, onta suci, maka dibeulah ceulina. Namina teh bahiro gitu. Lepaskeun eta onta teh. Ka mana luntana ulah diganggu. Lamun urang Arab mangihan onta jiga kitu zaman jahiliyah tos pada uningan eta teh bahiro, onta sakral, onta yang disucikan, dilarang rupa-rupa, ditumpahkan, dipersusuna atau dipencit. Patarosanana ti iraha eta onta dijadikeun onta sakral. Ti iraha eta onta cacat jeulina ti barang lahir. Dupi onta eta namina bahiro teh cacat jeulina beulah teh ti barang lahir. Sanes. Tapi eta onta cacat jeulina dicacadan ku nu bogana. Sami ku Rasul diibaratkeun sapertos eta. Maksana ti iraha ieu jelema agama Yahudi. Ti iraha ieu jelema agama Nasrani. Agama Majusi ti iraha ti barang lahir sanes. Da barang lahir mah fitrah nang agama tauhid Islam. Kumari dina nalika di alam ruh sadacan ruh ditiupkeun kana janin, kana jabang bayi dina yuswa 4 sasi. Tos aya komitmen Allah teh nyungkeun kasaksian ti urang sadaya teh sadaya manusia. Al-A'raf 172. Wa id akhadha rabbuka jeung sing ingat nalika pangeran anjeun ngarundaikeun min bani Adam ti bani Adam ti manusia. Min zuhurihim tina tulang tonggongna wa asyhadahum sarta anjeunna Allah ngajadikeun maranehna manusia saksi ala anfusihim pikeun diri marana sorangan. Teras Allah teh naros kasaha ka urang sadaya dina waktu harita nuju di alam ruh kene. Kumaha patarosan Allah? Alastu bi rabbikum? Nah kaulah teh lain pangeran aranjeun. Qalu maranehna ngajawab. Saha maranehna teh dina kecap qalu teh? Mun sadaya manusia. Sadaya manusia dina wujud ruh sadaca ditiupkeun kana janin dina sawa sasi teh tos nyanggeman bala syahidna leres abdi sadaya nyakseni yen anjeun teh pangeran abdi sadaya. Jadi tos aya MOU komitmen ngaku Allah selaku pangeran. Antakulu yaumul kiamah. Hal eta dilakukeun ku Allah antakulu supaya alajeun ulah nyarita yaumul kiamati dina poe kiamat inna kunna an hada ghafilin. Saya kos nabi talingeun kana hal eta. Nalika manusia dihudangkeun di alam kubur dikumpulkeun di barang mahsyar di tempat kacidalegana lamun eta jalma mawa pangeran anu sajen selain ti Allah teu boga alasan sabab naon apan baheula ge geus ngaku Allah salaku pangeran. Nah hari ayeuna dihudangkeun di alam kubur mawa pangeran sajen teu bisa diterima alasan antaqulu yaumul qiyamah inna kunna an hadalu. Itu pada sadaya. Jadi fitrahna manusia teh ngagem agama tauhid teu aya dua tiluna Islam. Mantap tinggal ayeuna baris kaopat. Saha Nabi Ibrahim si kuring tadi sakedik ngarundaikeun gitu. Ngarundaikeun silsilah kahanap Nabi Ibrahim gaduh istri 2 Siti Sarah Siti Hajar. Ti Siti Hajar lahir Ismail, ti Siti Sarah lahir Ishak. Ti Ishak lahir Yakub. Yakub teh sobat Israil. Ti Yakub lahir 12 putra. Di antara 12 putra teh aya namina Yahuda. Maka ti Yahuda lahir we bangsa Yahudi. Jadi Yahudi teh hakikat sanes agama kawitna mah, tapi nami turunan Yahuda bangsa. Gitu. Disebut Bani Israil ninggal Nabi Yakubna, disebut Yahudi ninggal Yahuda. Terus gitu, turun temurun. Nah, di mana muncul Nasrani? Tina Nasoro teh menolong. Disebut Nasrani teh berarti jama-jama komitmen pikeun nulungan Nabi Isa dina rangka dakwah. Nepikeun wahyu ka Allah dilungsupkeun ka Nabi Isa nyata Injil, tapi Injil dipayun anu otentik di zaman Nabi Isa alaihissalam. Sabab ari kita bilang sadacan Al-Qur'an mah daya jaminan. Sadaya kita panu dilungsupkeun ku Allah, sadacan Al-Qur'an teu dijamin ku Allah baris langgeng. Sadaya ge laas ku zaman bareng jeung wafat nabina. Jadi terus dikandung ku nabi wafat teh gitu. Seiring dengan berjalannya waktu gitu, maka keotentikan teh hilang.
Sabab naon ditahrif, dirubah, diubah-ubah ku saha? Ku para ulamana, ku para rahim. Ulama-ulama sunnah, ulama-ulama jahat. Dirubah-ubah tahrif. Tah Al-Qur'an mah dijamin ku Allah. Al-Hijr surah ke-15 ayat 104. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna saestuna nahnu kami nazzalna anu geus nurunkeun az-dzikra, az-dzikra itu Al-Qur'an. Umarnya Al-Quran ibadah sama orang nami. Aya syifa, hartosna obat kan. Sanes? Tapi sanes ditulis dina kertas diduruk di janji kopi sanes tuh. Tapi obat hati maksudnya mah. Asyifa, an-nur, cahaya, al-huda, petunjuk, pituduh, al-furqan, pembeda antara hak dan batil. Gitu. Jadi az-dzikra pepeling peringatan. Inna nahnu nazzalna dzikra. Saestuna kami nurunkeun az-dzikra Al-Qur'an. Wa inna jeung saestuna lahu kana eta Al-Qur'an lahafizun. La alam taukid lahafizun bener-bener kaula anu mirana. Hafizun isim fa'il bener-bener anu miarana. Maksudna Al-Qur'an mah dipiara ku Allah nepi ka datang poe kiamat. Sanajan loba jalma hoyong ngarusak Al-Qur'an, maka Al-Qur'an tetap dijaga ku Allah di kahijab. Nah gitu. Ini kalau bagi sadayana. Jadi Yahudi Nasrani kawin nama sanes nabi agama, tapi nabi kaum ngan kabeh dina keur diklaim janten agama. Kumaha saur Allah dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 67 ngeunaan Nabi Ibrahim urang tinggal baris kaopat. Makana Ibrahim teh lain Yahudiyan saurang Yahudi wala Nasraniyan oge lain saurang Nasrani. Ibrahim mah Nabi Ibrahim mah sanes saurang Yahudi dina hati henteu agama-agama Yahudi. Wala Nasraniyan oge henteu agama Nasrani. Padahal lamun urang ninggal justru Nabi Ibrahim teh cikal bakal lahirna Yahudi, cikal bakal lahirna Nasrani. Tapi Nabi Ibrahim sanes Yahudi, sanes Nasrani. Anak itu saha anjeunna teh? Tinggal kalimat salajengna. Walakin tapi kana anjeunna mah Ibrahim teh hanifan. Jalma hanif anu condong kana katauhidan musliman. Saurang muslim. Lamun saurang muslim agamana naon? Nya Islam mereka mana dengartikeun. Jadi Nabi Ibrahim wae gitu. Tuturusna Abul Anbiya bapana para nabi. Dari disebut bapana para nabi teh kana Nabi Ibrahim sanes Nabi Nuh. Padahal Nabi Nuh langsung dipayun. Sabab ti Nabi Ibrahim lahir nabi-nabi dina turunanna. Maka disebut Abul Anbiya bapana para nabi. Tinggal Nabi Ibrahim wae tuturusna cikal bakal lahir Yahudi, cikal bakal lahir Nasrani, anu di golongan Bani Israil teh ya. Geuningan Nabi Ibrahim sanes Yahudi sanes Nasrani. Naon agamana teh Islam. Nabi Ibrahim teh agamana teh Islam. Mata kuih deui kana tadi. Da agama teu robah. Gitu. Mata dina baris katilu, tinggal Pak dina baris katilu aya kalimat la tabdila li khalqillah. Teu aya anu pahili, teu aya anu robah dina pangyuga Allah. Maksudna mah ti kawin Nabi nu kahiji duwi ka Nabi nu pamungkas kalebet kaumna teu robah agama teh syariat Islam. Gitu. Dalika dinu kainu eta teh agama nu lempeng. Walakinna aksara nasi tapi kalau manusia layana mudah apalun kan agama nu lempeng. Maka nyanak agama muslimin. Gitu. Disangkina eta teh pedoman hirupna padahal Allah teu ngalusurkeun dua tipu mun hiji. Diutus Nabi Musa ka Yahudi bikin bertauhid ke Allah. Diutus Nabi Isa ka Nasrani supaya bertauhid ke Allah. Tapi dina bangkit ayeuna teu aya deui kumaha tos marengkong. Gitu, dah hakikat nama Islam, Pak. Bicara ku Nabi Musa Islam, bicara ku Nabi Isa Islam. Maka teu aya deui dina bangkit ti warima salian ti Islam pasti sadayana oge muslim. Pasti sadayana muslim. Sabab disagedeungeun ngaku ka Allah satu pangeran pasti aya pangeran bisa jeung di pandangan. Itu berapa sadayana. Salah jeung cobi tinggal baris kalimat.
jeung kami teu ngutus min rasulin saurang rasul oge ila kajaba bilisani qaumihi ngagunakeun bahasa kaumna. Jeung kami teu ngutus saurang rasul kajaba ku bahasa kaumna. Maksudna naon? Maksudna saban rasul anu diutus ku Allah ka hiji kaum, pasti Allah ngutus rasul teh ti kaumna nyalihan. Nah, liyubayyina lahum supaya eta rasul teh ngajetrekeun ka maranehna ka kaumna. Pamohalan rasul Allah ngutus hiji rasul ka hiji kaum tapi ti kaum nu beda moal bisa. Dan moal bisa nepikeun ku bahasana. Nabi Musa diutus ka Bani Israil pasti Nabi Musa di Bani Israil. Gitu. Bukosna nalika waktu sarita apa? Fir'aun ngaluarkeun maklumat. Saban budak palaki teh Bani Israil kudu dipeujit. Nabi Musa waktu sarita dibabarkeun ku ibu. Wah, mah paling pituduh. Palikeun ka walungan Nil. Pangukur logika mah asa piragu. Hayang nyalabatkeun budak kudu dipalikeun. Tapi kumaha bekal keyakinan keimanan dina diri anu kukuh pengkuh gitu. Pancen maka yakin Allah baris ngeureun dipalikeun. PT bukos nanggaras. Ngalakuan skenario Allah, maka Nabi Musa justru digedekeun di istana. Digedekeun di istana malahan jantan anu ngadawah. Nabi Isa diutus ke Bani Israil pasti Nabi Isa dari Bani Israil. Rasulullah, ada orang kaitkeun Pak ka Rasulullah. Pani teh pokok utama mah Islam nu mana teh kana diwalar berarti. Wala tamutunna illa wa antum muslimun pamarajin ulah maut kalajaba arajin maut dina kaya Islam nu mana. Tadi musyrikin pas dibegitu dan dirobah di baheula ge agama. Di Nabi nu kahiji ge, kadua katilu ge, nepi ka terakhir Nabi Muhammad SAW dirobah agama. Dan merubah milahna, milah teh tata cara anu dinisbatkeun ka Nabi. Ari syariat misalnya. Tah orang tinggal para wargi Rasulullah. Nabi Muhammad SAW anjeunna ngawitan dakwah di mana? Di Mekah. Saur Allah wa ma arsalna jeung kami teu ngutus min rasulin saurang rasul oge ila kajaba bilisani qaumihi ku bahasa kaumna. Kumargi Rasulullah kawitna dakwah di negeri Mekah maka otomatis Rasul diangkat di bangsa Quraisy anu nyicihan Mekah. Naon bahasana? Bahasa Arab. Gitu. Jadi teu heran kangge urang mah lamun Rasul terakhir teh bahasana bahasa Arab. Nah, da ngalutan dakwahna di Mekah di negeri Arab. Maka pedoman hidupna urang bahasa Arab. Gitu. Tapi di dia sing emot oke. Namun urusan hidayah mah henteu dijamin ku sarua bahasa. Fayudillullahu mangka Allah nyasarkeun manjalma yasau anu anjeunna bersakeun wa yahdi sarta anjeunna Allah maparing pituduh man yasau sing saha anu anjeunna bersakeun. Sanajan urang Arab sapopena bahasa Arab ku Rasul diterpikeun Al-Qur'an ka marehna ceuk urang mah ieu teh ora bahasa Arab. Tapi datang itu urusan hidayah mutlak hak prerogatif Allah. Kurang waktu harita urang Mekah di dawan Rasul, oh sakedik miring lagi. Mata kalaman hijrah oge ka Madinah. Nama di Madinah mah kondusif. Bisa ngabangun negara Islam segala di Madinah. Ngalakunan piagam Madinah. Anu akhirna kuih deui tos samura taun lamina nama Mekah tiasa dikumpulkeun dina Jantan hidayah mah sanes sepeda capetan bahasa Arab sanes. Urusan hidayah sanajan urang cicinggiran caekek gitu. Ai Rasul urang Arab. Tetep urusan hidayah mah lupa da Allah nu melahkeun gitu. Sanajan urang teu bisa bahasa Arab oge, da Allah nu melahkeun hidayah. Ieu dalilna. Fayyudillahu may yasha'u wa yahdi may yasha'u. Wa huwal azizul hakim. Ta salajengna di dieu peryogi oge kauninga wirehna aya perbentenna antawis rasul-rasul kapungkur sareng Rasulullah. Di mana bentenna aya rasul-rasul kapungkur mah diutus ka kaumna wungkul. Ka kaumna we wungkul. Tapi Rasulullah diutus ka sadaya manusia. Gitu. Cobi urang lihat. Baris ka genep.
Al-Anbiya 107. Wa ma arsalnaka jeung kami teu ngutus anjeun Muhammad illa kajaba rahmatan salaku rahmat lil alamin pikeun saeusining alam. Rasul diutus ka alam dunya sanes kangge urang Arab bungkul nya ge rasul urang Arab. Nya ge rasul bahasana bahasa Arab. Tapi rasul diutus ka alam dunya sangkan janten rahmat saeusining alam. Malihan kalimat lil alamin sanes bangsa manusia kalebet bangsa jin. Jadi bangsa jin ke nampi dakwah Rasulullah. Maka kalau urang maca surah jin surah ke-72 dina ayat kahiji Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhiya ilayya bejakeun Muhammad geus diwahyukeun ka kaula annahu ya istama geus ngaregepkeun menyimak naparu minal jini sakelompok sagolongan bangsa jin menyimak naon bacaan Al-Qur'an Rasulullah. Faqala di kamarna nyarita fa amanna bihi maka kami iman kana eta Al-Qur'an. Tuh. Eta dengan alami. Kaduana kalau bagi tinggal baris ke-7. Wa ma arsalnaka jeung kami teu ngutus anjeun Muhammad illa kajaba kafatan pikeun sakabeh umat manusia kafah. Kecap kafah teh menyeluruh. Jadi diutusna Rasul teh kalebet kami urang Indonesia. Gitu. Naon anu didugikeun ku Rasul minangka syariat anu namina Islam teh Islam dina harti umum sadaya Nabi diutus nyanak Islam. Islam dina harti khusus Islam didugikeun ku Rasulullah. Anu milahna kamilah Nabi Muhammad SAW. Anu sakumaha urang dipidamel salat 5 waktu eta milah. Sabab bisa jadi salat anu dipidamel ku Nabi Musa teh juga urang. Eta milah. Contoh we saum. Saum Nabi Daud kan heureut sadinten hadis. Oh eta milah Nabi Daud mah kitu saumna. Heuleut sadinten. Wajib teh Nabi Daud mah heuleut sadinten teh. Da kitu milahna. Samentawis urang mah milahna saumna sabulan contoh sasi Ramadan. Milah bisa benten-benten. Maka kalau urang baca Al-Qur'an aya millata Ibrahim gitu. Tah eta milah teh disaranekeun ka nabina. Syariat masani Islam ngan milah disaranekeun ka nabina. Tah Islam dina hati khusus teh Islam anu dicanak ku Rasulullah dengan milahnya. Naon sakumaha urang dilakukeun ayeuna. Itu dina rukun Islam salat 5 waktu gitu tah. Sauna sasi Ramadan sabulan santai. Itu pelajarannya. Jadi sok sanajan urang teh urang Indonesia hidup di negeri Nusantara gitu. Tapi ngajalankeun Islam nu mana? Nya Islam dicanak ku Rasulullah. Gitu. Dengan syariatnya. Sabab Rasul diutus teh ka patalinas. Pikeun sakabeh umat manusia, kalebet manusia-manusia nu hirup di dunya anu bahasana mah bahasa Arab sapoena gitu. Wayah apa sanajan bahasa Arab gitu. Da lain hartina kudu capetan bahasa Arab. Tapi ngamalkeun isi Al-Qur'an sok sanajan dina bahasa Arab gitu. Mata di dieu aya para ulama Rasul ku anjeun kendal dina lisanna Rasul. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama teh pewaris para nabi. Naon anu diwariskeun ti para nabi ka para ulama ilmu. Kamu naon ieu ilmu kamu ngajentrekeun ka umat. Sabab umat teh teu bahasa Arab sadayana. Teu kasukuran kan bahasa Sunda kan. Bahasa Indonesia ngomong nabi masih. Mata dina Al-Qur'an aya fasalu ahlan zikri in kuntum la ta'lamun. Fasalu mangka tanyakeun ku arajeun ahla zikri ka ahlu zikir. Saha ahlu zikir teh? Apaan tadi meskipun diduikeun Al-Hijr ayat 8 az-zikr teh salah sageus nami Al-Qur'an. Jadi ahlu zikri teh jama-jama anu kompeten ganu kawampuan dina diri pikeun ngeuman Al-Qur'an para ulama maksudna. Fasalu ahla zikri mangka tanyakeun ku arajeun ka ahla zikri ka para ulama. In kuntum la ta'lamun lamun ceuk arajeun teu nyarang. Urang moal apal terjemah Quran kajaba misalna Quran terus diterjemahkeun. Gitu. Aya teh gaduh basic tadina belajar mah. Gitu. Ilmu alatna moal terang. Tah terjemah teh buah tangan buah karya para ulama. Gitu.
Anjeunna nerjemahkeun Al-Qur'an kana bahasa Indonesia, kana bahasa daerah-daerah masih. Eta pelawak sadaya. Jadi Islam nu mana? Oh, Islam anu dicanang ku Rasulullah. Gitu. Sok sanajan Rasul pituin urang Mekah, bangsa Arab, hidup di negeri Arab, nggunakeun bahasa Arab, tapi ajaran anu ku Rasul ditepikeun di dinya digunakeun pikeun sakali manusia kalebet urang Indonesia. Anu cicing di Nusantara, gitu. Basyiron wa nadziron minangka anu mereka baru gembira wa nadziron jeung pepeli. Walakinna aksarun nasi, tapi kalau ban manusia layak teu nyarahu. Kalau buat jalma-jalma anu gaduh gelar tinggi, profesor, dokter, nepi ka kenging gelar ulama di masyarakat teu nyarahu manehna mah. Naon buktina teu nyarahu? Beut neangan di Islam nu seje. Mata teu nyarahu, mata kitu ge. Dalam nyarahu mah neangan Islam nu seje. Eta we. Islam anu ku Rasul didugikeun, nah mah ngalian Islam di seje. Da kitu pasadeana. Anapun urusan urf, adat istiadat, urusan jibiliyah gitu, kebiasaan masyarakat setempat, eta mah sanes bagian tina syariat. Contoh, gamis kangge pamegel. Dupi gamis teh pakaian syariat atau pakaian adat? Gamis kangge pamegel. Pakaian adat, naon buktina dengan kuat kafir Quraisy Abu Jahal pakai gamis. Dengan kuat kafir Quraisy Abu Jahal teh ngangge gamis, henteu dijas, henteu digamis. Malahan ngangge sorban. Jadi gamis kangge pamegel teh adat urang Arab. Tapi upami jilbab pakaian syariat. Nah, da aya dawuhan Allah kalawan unsurna Al-Qur'an. Ya ayuhan nabi ya para nabi kuli azwajika parentahkeun bojo-bojo aranjeun wa banatika jeung budak-budak kawe aranjeun wa nisa'il mu'minina jeung istri-istri dalam iman yudnina alaihi min jalabihinna supaya ngarubaikeun jilbab ka sakujur awak. Dari ka anna harekatna sakurang-kurangna ayyurabna supaya dipikawan ieu sosok muslimah teh ku tampilanna ge jiga kieu. Falain zaina maka kaduna moal diganggu. Gitu. Mau diasusila sebab kakutup dina kujilbab tah eta mah pakaian syariat itu tah dina salah sawios eusi Islam sareng teh salah sawiosna eta ari ngasapun ngahartikeun mah Islam Nusantara adalah Islam yang ada di Nusantara tah mana gitu. Tapi lamun ngamaknaanna ngarobah syariat anu tos aya anu Rasul parantos didugikeun tah ada riwang gitu. Maka ini sendiri bakal judul bagiku cukup Islam saja. Terakhir Al-Maidah ayat 3 al-yauma akmaltu dina poe ieu akmaltu kaula nyampurnakeun lakum pikeun aranjeun dinakum agama aranjeun wa atmamtu jeung kaula geus nyukupkeun alaikum aranjeun nikmat kaula wa raditu lakum Islam madina sarta kaula ridho Islam jadi agama keur anjeun. Islam anu dicanang Rasulullah eta teh Islam anu tos sampurna teu peryogi ditambahan dikurangan sumawana direkayasa. Maka cekap kangge urang mah ngamalkeun ajaranana satungtung syariat ari adat pada mah kembali ke tempat masing-masing. Ibu mah da jilbabnya bapak bade ngangge jas salat mangga bage ngangge batik mangga bade ngangge gamis mangga eta mah murah mah adat kebiasaan gitu Pak. Itulah panjenengan biasa kami hatur. Jadi kami urang mah cekap Islam saja. Islam naon Bu? Islam saja. Sakitulah panjenengan biasa kami hatur, mudah-mudahan ada sareng manfaatna. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. ayat-ayat Al-Quran lalu dari dulunya kau itu cukup Al-Quran orang menunjukkan tadi seluruh kota sudah masih biasa memakan oke yang biasa menguatkan keyakinan orang bahwa orang
perwakil mau saat rumah muslim. Walaupun punya kawan umur ya, alhamdulillah ibu berkawasan salam. Walaupun ibu bapak ini ada berkah juga salam berpahala. Jadi kan perwakil pikir mau tadi nanya seluruhnya aku ini salah. Yo, tolong sini pulang karena itu kemudian saya nama nanti obatan nama kejar pahala. Saya nanti lalu sendiri lagi. Kemudian kurang semangat nak kejar itu Allah kejar pahala. Wah karena itu bapak itu jaga harus bersabar pahala saya. Kurang salah pahala. Ayo maksudnya. Alhamdulillah kawasan di dalam yang betul oleh atau saya kalau sebelum kawasan ini kalau kawasan kemudian kalau tidak mengerjakan atau makanan yang saya mudah-mudahan aku kalau saya yang terbaik karena punya sana berdoa biasa melakukan ada benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.